Aku tadi akang tulungan ya akang Nyai Denok lucu. Akang berkata jika pati-pati kapentang asmaragama ku saurang wanoja gelis. Cek paribasana ruku padung rapu lemah kasaeran taneh berem. Awak jag-jag jadi ropoh, bukideng jadi bodas, huntu beres jadi ompong, lamun can laksana kapiduriat kasih manehanana, lewi hade ngajam pana bugang jadi banusan, putuba, hahaha, di akang ku akang kabayang-bayang kapicang cambenget si manehanana ngelelan put mere salameta bari naik tinangkot hejo panona melototan put gutik buk na panjang anu ngarumbai tuba tuba. Ia kening rasana lamun kaula tapi cangca mas maragama dahate atau ngerana gehate tebenang di sisirihan tebenang diganti kuno sejen ngerana geda cinta atau cinta ewe gantina ewe gantina.